teh sami ngarepkeun. Tukang foto sami, tukang foto mah hoyong kereta api. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Jejak Kampung ya, sahabat. Semoga kabar baik, kesehatan, dan rejeki selalu menyertai sahabat atau kita semua. Baiklah sahabat, ini masih di lokasi destinasi wisata alam Danau Lemona, Kecamatan Salopa, Kabupaten Tasikmalaya, Provinsi Jawa Barat. Ini masih dalam suasana pernikahan adat Sunda ya. Ini kita melangkah ke episode yang keempat ya, sahabat. Baiklah sahabat, bagaimana suasananya, disimak saja ya. Let's go! Dicandak heula, mangga Ibu Oco sareng Ibu Halimah di pelaminan. Ibu, mangga. Atau saya kalau simbolisasi nama. Ayo, Ibu kepala dia jalannya. Ibu kunaon untuk boga mereka itu asa pergi cenah kan itu. Iya, dicatat kan iya. Mangga di tengah-tengah, Ibu, papayun-payun. Kalau dia Ibu banyak udah disangkakeun anu. Nembe? Ah, nembe. Oh, itu atas. Atas. Maksudnya terus saya itu. Ibu paling dia deh, mundur sakedik. Pas tengah-tengah we. Yo, caketan, Bu, caketan. Nah, papayun-payun. Hiji, langkung ti payun secara simbolis disangkakeun ku kersana Ibu Oco, ditampi ku kersana Ibu Halimah. Ningalina kana kamera, Ibu. Di sini, Bu. Senyumna Satu, mana? dua, Senyumna tiga. Ikhlas. Nah, nah. Teh acan ikhlas senyumna, Ibu. Oke, cekap. Diikhlaskeun. Maka tanah disimpan heula. Disimpan heula. Dihandap, simpan heula, dihandap. Teking dihandap, Ibu. Maka Ibu Salimah. Ya, sekedar baik ya. Mangga, siap. Salaman heula, ningali di kana kamera, Ibu. Nah, oke. Lagi ya, tahan. Satu, dua, tiga. Oke, cukup. Boleh pelukan ya, cipika Mangga, cipiki. silih rangkulna, mangga. Cipika cipiki ya. Satu, dua. Oke. Ibu anu sabelah dia aturan rangkul sih, ulah kan itu teking teking kieu. Asa pameng gitu ningalina nya, ngarangkul sabelah ari nu ieu kieu gitu tah. Jadi asa kumaha gitu kedana mah duanana raos gitu nya. Alhamdulillah. Mangga hatur nuhun, Ibu, hatur nuhun. Mangga tiasa calik deui dicandak nu sanesna diestafetkeun atau bade disimpen di mana nu langkung caket ka kulawargi ti Neng Yuli, nyuhunkeun dibantos atanapi panginten bilih teh mah. Oh, mohon mangga. Anu sanesna diestafetkeun, ditampi, dicandak, disimpen di tempat anu raos. Ngawakilan kulawargi jembarna Neng Yuli Ardianti nampi kana naon rupi sadaya cacanakan parantos dipaparikeun, mudah-mudahan sing barokah sareng manfaatna kanggo ka kedua belah pihak, khusus panginten kami kadua calon pengantin sing janten bekal, sing janten jimat kanggo aranjeunna dina nambah kahirupan anu enggal kapayuna nyaeta ngarumah tanggi. Mangga ditampi heula seueur cacanakan anu canggal, direka-reka, dirias-rias sambil panginten biasa ya upami cacanakan dina pernikahan mah bungkus itu sok dicandak deui. Amankan tadi dia simpan heula. Sawios Simpan heula dia we. kaitan eusina anu utama. Simpan heula. Ajaran lah disimpan heula di dinya panginten nya, panginten supados rapi kewek diamankeun. Seueur keneh. Apa sih mah aman? Aya wartos aya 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 Brio di mana disimpan ah? Gitu. Kantun ke panginten nyicil tapi di kontanan mangga. Mudah-mudahan ya cek penasaran Neng Yuli teh saparantosna ngalaksanakan akad pernikahan teh sing agung milik sang rizkina, sing kapeser eta sapi nu opat sareng briona gitu, sareng nu sanes-sanesna. Ucapan adalah doa, mudah-mudahan. Abdi oge sami ngarepkeun tukang foto sami, tukang foto mah hoyong kereta api sareng sareng kapal terbang. Janten upami misalkan ke aya job anu jalana ekstrim luar biasa karena helikopter gitu. Dan sesering mah job nanti karena ekstrimnya hanya mohon jujuralitan gitu tak urang teh nangina kumaha tanggal walar sareng hiji mah butuh bakat kapan urang teh nya ieu teh ngalaksanakeun bakat gitu. Bakat butuh atos sadayana atos. Alhamdulillah. Kawari sadayana jujur kana baktuna, ninggal kana bangsana, niti kana wancina. Waktu ditunggu-tunggu, waktu diantos-antos, wanci dianti-anti akan pernikahan dua calon pengantin, Neng Yuli Ardianti sareng Nas Nasrullah, saenggalna baris dilaksanakan. Kukituna semoga ka petugas di kantor urusan agama Kecamatan Salapas Baros tiasa nyalingkan kursi nu parantos sayogikeun. Oke, panginten nu kasep, mangga calon pengantin teh panginten paling katuhunya. Mohon paling dia ah. Terus aya ka Bapak Maget paling dia papayun-payun sareng Bapak Miftah. Wah, saksi sawa. Kamu saksi mah Bapak Ustaz Nur Jamil ti calon pengantin istri, nanging ti calon pengantin pameget abdi teu acan ngagodahan data, maka mangga calik ah Bapak Miftah, Bapak Haji Ecep wae sona teh ti pameget mah. Mangga. Kantun panginten ke kalau bapak-bapak saksi punten panginten sam disayogikeun korsina. Ieu mah kang bilih aya petugas di KUA. Tapi ieu panginten kangge saksi, mangga. Pangersa kanggo ngaoskeun ke khutbah panginten, khutbah nikah, mangga ti petugas KUA. Oke, panginten kangge doa penutup ku Bapak Kiai Haji Ecep, janten mangga kanggo Bapak Kiai Haji Ecep panginten sasarengan calik kanggo engke nutup doa saparantos akad. Calon pengantin istri disandingkan, Pak, dihadirkan, mohon mangga. Asep saksi. Saksi. Baiklah sahabat, setelah saya mencari-cari ya dari tadi, dari mana sih kemunculan mempelai wanitanya? Oh, ternyata dari sini. Ini baru saya ketemukan ya sahabat. Ini kita sedang menunggu kemunculan calon mempelai wanitanya ya. Nanti kita akan liput menuju ke panggung pelaminan atau kursi pelaminannya ya. Baiklah sahabat, sampai jumpa lagi di episode berikutnya ya. Semoga bermanfaat dan terhibur, dan tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.